janji Allah dina Quran, hei Fir'aun nu ngamusuhan Nabi Musa, najan sia geus paeh awak sia ku aing rek diawetkeun keur jadi ibroh ka jelema-jelema nu hirup sabada sia. Maka tika ayeuna si eta mah geus cara roplok, si ieu mah utuh keneh, panona aya keneh, irungna aya keneh, huntuna aya keneh, celina aya keneh, kukuna aya keneh. Sabara lila jadi raja na sakeudeungan 400 taun. Tekung sirieut sakali-kali acan mentak ngaku pangeran manehanna. Timimiti paeh sabaraha tika ayeuna karek 4000 taun. Lamun Isra Mi'rajna pembahasanana pembahasan muncara kalapa mah kulit hejo lapis luar tekana tapas batok jeung tekana daging jeung santenna dulur geus sakit menyaritakeun Fir'aun teh dongeng jelema baheula malah dipake nuduh ka batur tapi Fir'aun tah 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 Fir'aun tah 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 pejabat teu jeung tah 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 pamimpin teu bener tah Fir'aun ka batur. Garut sohor luluhurna jago rasa, sajabati ngaji dohirna jago ahli rasa. Sabab di Garut aya suci, di suci aya saha, aya godong, di godong aya saha Kangjeng Sunan Rahmat ya. Tuh jadi ngaji aya ngaji hejona ucu penting-penting cangkang penting. Ari cau jadi nak usina heula cangkang heula. Aduh deka melak cau teh euy hayang teu usina heula nu bijil. Tuh cangkangan moal didang moal kumana. Ulah mun ngaji cangkang, ulah mun ngaji syariat, ulah mun ngaji fikih. Pihak manapun ngaku ahli zikir, ahli tarekat tapi mun ngaji fikih zindik maneh. Eta uang ngomong kitu ka jelema kapaksa uang make jabatan jadi rois opat jamiah turikoh nasional. Entak mun kuring ngomong kieu ti Lampung ti ka Aceh ti Banjarmasin tepi ka Sanggau ti Makassar ti ka Manado ti ujung kulon ti ka Kupang uang ngomong alhamdulillah da kuring ge ber SK dipilih melalui muktamar nya kade nu diajar dikir nu diajar makrifat ulah lepas tina syarikat. Ulah jadi cau ujug-ujug jadi jerona cangkang na kudu aya ngangkade cangkang terus di heuh weusian lesok hayang dipangmenangkeun sabeurat cek aing cangkang penting jero penting najan nu didahar mah naonna jerona tuh cau dipiceun luarna didahar jerona tapi cangkang penting bageun. Diri rahimakumullah, yuk urang-urang korehkeun. Urang ngaji ayat-ayat Fir'aun rek surat naon wae pek wae. Urang korehkeun jerona. Jawab ku sararea. Alus goreng ai Fir'aun. Jahat bager. Bedegong atawa soleh. Hayang jadi anak buah Fir'aun sararea. Itu kumaha itu wate ngaji teh ngaji Isra Mi'raj menang jigjigan ka Fir'aun eta tempo dina subhana kadituna wa ataina musal kitab kadituna teh nyaritakeun lalakon Nabi Musa ucu heuh bener make bahasa nu rada kasar we ngaji malah tong alim nyebutna mung we kitu hayang teu jadi anak buah Fir'aun tong panjang ting mung itulah hayang teu jadi anak buah Fir'aun. Dasar Garut jago matarib li sukun. Eta teh katepaan mojang priangan teh. Mun di sanggul. Mun di ero. Mun di sinyang. Mojang pria. Hayang jadi anak buah Fir'aun. Rumah saja jadi anak buah Fir'aun. Hinta.
Hayang jadi anak buah Fir'aun. Rumasa jadi anak buah Fir'aun. Sekali deui uananya, hayang jadi anak buah Fir'aun. Rumasa jadi anak buah Fir'aun. Sae. Ngan omean, engko sae omean. Losok di depak ai batur. Mun batur buka pendapat, dengarkan dulu. Ya di urang kunaon Islam hese maju selisih ku wae. Selisih dagor wae, selisih bubutkeun wae penyakit. Mun batur buka pendapat, sanajan urang geus nyaho benerna keun ngelanangkeun. Benarkah mereka Pak Kiai benar di kelasnya kita? Jadi aya kelasna naon? Lamun rek ngeser tina cangkang luar kana tapas kana batok, engke ge kaharti ku sorangan ku salira. Geur ayeuh. Bisi hayang diomekeun ta pemikiran maneh. Lamun ditanya rumasa jadi anak buah Firaun, henteu. Saha teu nu kos Firaun batur. Ieu ngaji can tembus kana rasa. Johar maknun karek diaji balagohna. Can di jeroan kekaulina li alimin zikof lah zikru mitahun li babil hadrah kehabbada turikotus sufiyah tahdilal martabatil aliyah kuring adangu ya pengersa pendiri adalah ahlul hikam leres. Doakan si uwa bodoh-bodoh ya. Tiap Ramadan sok diajar tabaruk al-hikam di tanggal 5 tika tanggal 10 beres hikmah mata nawe 282 hikam ya rata-rata 2000-an lah nusok hari lu nah cina make loba aja lah mawa pandena sirah nadi ilmuwan beteng nadi usian hes-hes nadi bantalan ongkos namaku sorangan hayo cing loba nubara disak hikam ulah dianggap kitab dewa. Yumalain kitab cabakeun urang cabakeun saat. Lain kitab ajieun urang ajieun saat. Ya. Bisa mampu. Tuh sok ditutupna ku Pak Gubernur. Kang Aher. Assalamualaikum, Pak. Iraha penutupan hikam 10 we biasa. Kiai cekunda kiai. Dulur, eta teh murid Kiai Haji Palahuddin. Penasehat Majelis Ulama Sukabumi. Ngaji sarua jeung urang kaji alfiah ngaji segala rupa alhamdulillah dulur sadayana oh si Uwa sok diajar mentak antara lain si Uwa ngahaja sumping ka dieu tabarrukan mun salira jarah ka kajen pasantrena Mbah Yai Sahal Mahfuz di Pati Jawa Tengah aya nu disebutkeun Syekh Abdillah Zain oge ahli hikam sam ahlul hikam. Dirieun rahimakumullah urang gancangkeun. Lamun uwa nanya ka salira, jawab cing jelasnya ucu tong make sieun. Ieu nu keur ngaji jelema lain. Ieu nu keur ngomong jelema lain. Tuluy uwa teh araratel gagaro we. Gagarona kieu. Siga naon? Siga monyet. Siga naon ucu? Siga naon? Saha teh? Uwa teh siga. Si uwa teh siga. Monyet lain. Kita keur praktekeun tasbih. Johar maknun kudul juman tasbihuna dilalatun alastirok amroni pimanan bi alatin. Hayo ucu, alat ulah keur alat tungkul, tapi alat untuk menjadi alat menggali dan memberikan. Lamun alat-alat tungkul kos dipacul ka pacul irhamacul. Kurang berfaedah. Alat adalah untuk menggali dan alat untuk memberikan. At-tasbih li taudih mun make tasbih jelema gancang ka harti. Ieu keur pancakaki jeung Firaun hese mun teu make tasbih. Dideukeutan ku uwa ku tasbih yen wajajen teh siga naon. Dagagarona kawas monyet lain tak itu we ucuk tegulu nyeples teuing erek jadi anak buah marada siga we meusan wajajana siga
Monyet gagaro na kawas. Monyet lain. Lain. Eta lain. Tapi kawas naon? Atau merencek monyet teh jajan ke anak buah saya. Dage siga saya. Kuring rek nanya. Di wilayah Garut belah dieu aya sawah eueuh? Aya. Eta sawah sok dipacul tara. Dipaculna sok kunu boga tawa sok rajeun ngulikeun. Anu kulih macul datang ka sawah jam sabaraha? Jam 7 rata-rata. Engke istirahatna jam baraha? Duhur di urang mah sabab jam kerjana warisan ti belana. Belana mah eureun duhur soteh rek nyatu. Ayo urang mah alusna setengah 12 eureun cu supaya persiapan sholat. Dukitu-kitu wae teh teu diomehkeun di bareta. Tok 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 dur alhamdulillah lain sholat daang. Geus beres daang udud, geus udud ngarit. Atuh sholat teh jam 2. Aya nu sok macul di sawah. Punten namut jenengan. Namina Ujang lah cek siwa. Si Ujang atuh Kang. Barang ditempo ku Haji Udin nu boga sawah. Jam 10 eueuh di sawah saha teh? Di geroan. Kua jadi Haji Udin, maneh jadi si Ujang nya. Mucek kua, Jang jawab euy ku maneh nya. Jang. Eta santri Darul Huda cerdas na teu latihan heula langsung praktek. Yang yang aisyah teh di mana pan ieu teh waktu gawe di teang ka sawah eueuh di teu teh kerlang layangan saha teh moe korong. Ujang sia teh ieu waktu gawe mah dewek we. Ujang apan sia teh digaji ku aing jadi sakitu diitung. Kira-kira eta jelema bedegong teu? Si Ujang bedegong. Kos saha? Kos Pir'aun. Somong teu? Kos saha? Jadi atuh meujeuhna si Ujang teh disebut anak buah saha? Ujang anak buah Fir'aun. Wajejen mah anak buah monyet. Geus nyetel ya, geus rek klop ya. Praktikeun johar maklum ya, ya ucu menang ngaji teh ning mana sok ngaji. Jadi si Ujang teh kosaha. Aya umat Islam di urang nu datang waktu sholat kalakah jongjon gawe, jongjon ngobrol, jongjon nonton TV, jongjon rapat, jongjon main gapleh, jongjon ulin, jongjon nonton TV, aya? Euy salat, euy salat. Engke we. Ih, apan sia teh cicing teh di bumi Allah sakitu dihitung. Kira-kira eta jelema bedegong teu? Somong teu? Kosaha? Jadi eta jelema anak buah saha? Di mana aya jelema kitu? Nu mana jelemana? Rumah saja jadi anak buah Fir'aun. Henteu keneh wae. Keun bae ceuk bibir maneh henteu ge asal hate we rumah sa. Ngaran-ngaran ngabangkang keneh kana aturan Allah eta jelema teh jadi anak buah saha? Kungsi ngabangkang. Kungsi ngabangkang. Kungsi bedegong. Jadi anak buah saha? Saha teh jadi rumah saha. Allahu Akbar. Tak itu ieu ngaji diri ya. Ngaji make ilmu sajabati ilmu pasantren ngaji ilmu leluhur, ngaji ilmu rasa. Ngaji ti paya leluhur Garut. Nu kadituna ka leluhur-leluhur ahli marifat amin ya rabbal alamin. Tu geuning ieu teh wae teh karek ngomong subhana tadi teh. Subhana bismillahirrahmanirrahim. Hayo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Nun Gusti. Ngadawidi. Abdi teh jalmi bodo.
bodoh-bodoh ge bodoh alewoh. Kunaon Gusti? Eta ayat nu nyaritakeun Isra. Make diawitan ku Subhana. Naon hikmahna? Naon jejerowanana? Aya jerona. Dalamun ku alhamdulillah ge di logat mah pantes keneh. Alhamdulillah tawis kabeh puji ikulillahi tetap kadawi Allah alladzi dzakang bis asro ambrang katakan ya alladzi bi abdihi ing hambane Allah kaharti keneh ku alhamdulillah tapi kunaon ku Gusti teku alhamdulillah dilaratan alat takjib nuduhkeun luar biasa nuduhkeun nanya luar biasanya berangkat ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ti Mekah ke Palestina kurang lebih jalakna 4000 km tuh wakung si numpak kapal luhuran jalur iyo terus ke kalendoi malah ke Turki ke ditu iya maka Israel tak ada nyata ke Jerusalem kurang lebih 4000 km ngan sako cepat waktuna malah istirahat heula di 5 tempat kahiji di antarana di Yasrib lajeng di Madyan lajeng di mana deui di Tursina lajeng istirahat di Masjidil Aqsa tuh bageur salat heula di eta tempat istirahat sabab eta bersejarah cek kapir Quraisy bohong Muhammad majnun Muhammad gelo Muhammad edan ngawadul manih cek Gusti Subhana ulah teu percaya sia sabab nu ngabarangkatkeun aing Muhammad lain berangkat ku sorangan kumaha aya mah urang kalih alit urang contoan ngarah sesuai hesena ceramah teh ucu ngajar jelema ai tahapan beda-beda tapi kudu kaharti ku syariah didinya ucu lamun teu aya barokah Yasin rada sulit ucu kenyang ke geus dibidian ku guru amalkeun Yasin 40 balik tiap malam Jumat ucu ngarah ku Allah sajabat ti ilmu meunang ngaji dilimpahan ilmu nu langsung ti Gusti insyaallah dulu rahimakumullah kasep aya sireum di naon teh poho dieu teh lembur naon teh di Curug aya sireum di Curug kungsi ningali maneh sireum pawe si tidio tika Garut kira-kira sabara puluh jamun nepi dua jamua naon teh di mana kamana teka harti ku otak sabab lengkahna kumaha nu hiji nyelap kana kopiah ua ua naik kana mobil belenyeng ka Jakarta tilu jam nepi ua ka Jakarta eta sireum ngilu nepi kaharti ku otak oh gitu we isro mah amun budak leutik harti kumaha nu gede mah disebutna kias aulawi mun ceuk ngaji mantek malin kias aulawi min babi komo min babi komo budak wae kaharteun komo nu gede tuh gitu Nabi Muhammad teh berangkat ku nyalira henteu kumaha kitu diberangkatkeun naon kendaraanana buruk nu ngajemputna Jibril Mikail pantes atuh subhana alladzi asra bi abdi ucu gelis sadayana urang inget kana yakulu dina yakulu disebutkeun yen fiil teh aya nu lazim jeung aya mutaadi aya nu lazim jeung aya mutaadi lamun mutaadi kudu boga naon kudu boga maful urang tempo bageur aya nu lazim bisa dijieun mutaadi henteu bisa sabaraha hiji alat mutaadi kade poho dina yakulu bil hamzi wat tadi fi'ad dima lazim wa harfi jar rin insula tian wasim hebat tadarul huda ti di dunya ngolotok yakulu karuma mulia akroma ngamulyakeun pariha bunga paroha ngabungahkeun marro ngaliwat marobi ngaliwatan jadi beda ayeuna saro akar katana teh saro ucu
Aisyah teh buka dina komus berangkat di waktu malam. Tong di reneng-reneng genjeng sero. Jeung puting di sarua sero teh initna. Teuing takaruhun tang ngaranan binatang eta meunang jadi rada ngepas kitu tah. Kabeneran mah kabeneran mah kabeneran. Saro berangkat di waktu. Lamun Asro ngaberangkat. Cerdas nadarul hudawan. Saro mah berangkat. Asro berangkat ke. Mentak masdar nage Asro Yusri. Isro'an apala yuk ilu ipalan akroma yukrimu ikroma naya genah yang haji mana pinter itu genah ada ngekun dengan seri masyarakat pada seri dulur sadayana Asro akroma mapulna make bakte ayah Asro make gemul. Iya, wamin kalimatil gemulia. Di antara kalimat gemul karena adat mutaadi, hamzah ongkoh ba ongkoh. Nah gusti iya teh kalimatnya menangkil atau asro abdahu wajin menang. Cek gusti teh menang dirobah sih tapi aing sih ayah hikmah di jerona. Si mana horeng si mana hurung dibuka di natafsir Jamal Alal Jalalain. Asro jeung saro mah ongkoh beda lapat makna sarua. Si horeng muta adina lain ku Hamzah ku huruf jar bagu. Allahu Akbar. Nu katilu urang korehkeun rahasia saeutik. Yuk ngomong jeung si Uwa Bodo. Abdihi naon cenah? Abdihi. Gusti. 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 Abdi Bodo. Kunaon? Make ngagunakeun kalimat abdihi atuh bi Muhammadin we eces subhanallazi yasra bi Muhammadin dagnaheun eces tembres tegas lugas da jeung nyana iya dibukakeun teh dina tafsir nu jarro komo tafsir Syekh Abdul Qadir Jailani mah ucu jero pisan rahasiana di antara rahasia nu perlu dikorehkeun ku sararea si mana horeng Nabi Muhammad sanaos memang turunan sae jenengan Nabi Muhammad nu terpuji tapi dugi ka dijemput ku Gusti Allah ka alam lahut disebutna ku sabab ibadahna ku sabab ibadahna eta ku sabab ibadahna saha teh dugi ka dihormat diulem diulem ku Gusti teh ku ibadah eta rahasia nu kahiji ucu ai rahasia nu kadua naon widi wa nyarioskeun teu pangeresa ajengan widi bebeja heula anak mah mipit amit ngala bebeja sanajan kuring kasebut di Jawa Barat anu kana ieu wilayah mantena tos di widian kumarantana ku si warek dikorehkeun saeutik euy ari lapan abdi diedopatkeun henteu. Mana mudopna? Mana mudop pilehna? Arihi domir balik kasaha. Kalati aladi isi mausul sanu dimaksad. Allah. Gusti. Si uwa keur di balong, si uwa keur di sawah, trojol santri lulumpatan. Uwa, uih heula ka bumi ingalan aya tamu. Cemah naon? Pelayan uwa. Pelayan cemah kelanan, naguan welanan. Uwa keur nempuan heula dobol. Jolih santri seorang di ima contoh ucu contoh wah wih lah yang ngelak siap deh kekerewak ting yang buka hak kelanan wah tamu pelayan pelayan mana pelayan istana wah huh. Dunia ya dunia helanan dunia ima dunia helan ngomong dunia rewasin sih wah kira-kira rek cicing wae gancangan balik. Padahal lu datang saha? Nanti dapat kena ke mana? Warubama aksaba sanin awala lain ukur dina irob ucu dina mana ke bawa ke bedok saat itu Nabi Muhammad di abdi abdi itu hamba sahai kecil timpaku domir yuk orang bareng nyebut domir nak hei gitu so
sakali deui. Sakali deui. Kasa balik nahi. Atuh urang teh jadi ngarumpuyuk geuning ieu mah lain abdi samarang. Sima abdi Abdullah hamba Allah. Aya keneh warahasiahna komo ucuh hiji deui. Naon warahasiahna? Sabenerna sanes ukur Kangjeng Rasul. Nuku Allah dipiwarang mulih ka anjeuna ayeuna. Tapi sararea jelema dikudukeun balik sararea. Urang sararea oge dikudukeun balik. Dengan syarat mane kudu jadi abdi. Ai balik kudu jadi abdi hincan eta nu disebutkeun ka syarat euy. Maot geus ai balik teu ditarima. Sebab teu jadi abdi. Benernya Al-Qur'an mah wa kaifala. Wa kalamullahi jal kudu juman tempo Imam Sayyuti. Wa kaifala bagaimana tidak hebat Al-Qur'an sebab dawuhan Allah. Jero mana na jero. Hu abdi. Tah bageur urang sararea di alam dunya teh kudu memperjuangkeun diri supaya urang jadi naon? Jadi abdi, jadi naon? Abdi. Hese babari. Hese babari. Gampang atawa hese? Kudu make ilmu teu. Ngala ilmu na sagedeung lila. Mantap marasantren ge Neng Asep teh sadayana. Itu dalam rangka diri urang hayang jadi abdi, umat hayang cenah jadi abdi. Nya kunaon geuning uah make hese? Gogodana aya opat. Gogodana aya opat. Dawuh Imam Ghazali dina Minhajul Abidin kitab leutik kengeng nyusun Imam Ghazali terakhir sabada Ihya'u Ulumiddin. Coba buka di jerona kase geuning anan euy gogoda teh aya opat. Gogoda teh aya opat. Patrup cing pangheulana naon sok sebut teh heula ku Nyai. Setan pangheulana. Nu kadua. Nu katilu. Nu kaopat. Tah eta bener. Sae pisan. Jadi antarana hal nu kudu dilempengkeun di dunia termasuk di Asia Tenggara. Asia Tenggara teh 11 negara, Pak. Termasuk di Indonesia perlu dilempengkeun urang teh tarik teuing ngagogoreng setan. Tepikeun ka setan teh dijieun nomor hiji. Bejana aya nu jinah nyata goblok teh setan tah cek setan. Aduh, ieu ceuli kuat ngajengeng. Walah senal si anu dipaling teh setan tah dua kali cek. Barok aya nu pasea tah eta teh setan nu kitu teh. Masyaallah, kuat geus tilu kali beureum ceuli euy. Mantap. Sajabati ngaji tauhid fikih kudu jeung tasawuf. Tasawuf ge teu cukup kitabna wungkul ucuk kudu jeung praktekna. Ai praktek tasawuf teh nyaeta zikir tinggal dina hikam halaman 40 juz awal. La tatruki zikra li adami huduri qalbika ma Allahi fi. Tong ninggalkeun zikir maneh sanajan maneh can bisa khusyuk lah ceuk babarina. Sanajan maneh can nepi kana maqam tinggi ulah ditinggalkeun zikir mah ucuk. Asa ceuk Ibnu Athaillah mudah-mudahan Allah ngeserkeun maneh tina zikir ma'al goplati. Kana zikir ma'al yakzoti. Tina zikir dibarengan poho. Dibarengan kana zikir dibarengan eli. Nuka ditune. Tina zikir anungan ukur sebelah pihak. Tapi zikir jadi caket kanu madkur. Ibnu Athaillah. Dina al-hikam. Allahu Akbar. Ulah ningalkeun di. Zikir subhanallah. Zikir agung. Alhamdulillah. Agung Allahu Akbar. Zikir agung. La ilaha illallah. Zikir agung. Ini kurang seutik di kumum teh. Balikan dia, balikan dia. Subhanallah. Zikir agung. Alhamdulillah. Zikir agung. Allahu Akbar. Zikir agung. La ilaha illallah. Zikir agung. Leuwih agung. Apan Kanjeng Rasul ngadawuh Abdulma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mun rek dikir urang sok ngomong abdul zikri falam annahu la ilaha illallah nya omekeun saeutik teu mah tapi saeutik lamun teu diomekeun mah bisa ngagedean
Subhanallah. Mikir agung. Alhamdulillah. Mikir agung. Allahu Akbar. Mikir agung. La ilaha illallah. Mikir agung. Aduh, pinter. Darul Huda, siapa dulu gurunya dong? Dikir la ilaha illallah ge rupa-rupa. Aya aki-aki di musala geus nyangeyeng, huntuna tinggal tilu. Letah ngucapkeun dikir, tapi panon nyocap-cap. Yang sedekeun wa lain. Hah? Enam kitu. Wa eta deuleuh eta aki-aki dicurug teh ieu. Punten nya, lain uang ngaguguyonkeun kalimat thayyibah ieu mah. Peragaan-peragaan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ari panon nalek-nalek kana cak-cak atuh ceuk hatena itu cak-cak montok pisan. La ilaha illallah. Cak-cak narontok reungit. La ilaha illallah. Reungitna bea katilu. Allah halus goreng dikir gitu. Halus goreng dikir gitu. Halus daripada tara. Turunan ti mana Aisyah? Nungsok gancang aga goreng batur ucu penyakit eta teh kana nungus mangus. Halus goreng dikir gitu. Daripada eta cenah ayo datang ajengan jejeng teh sok rada ngabengkel kutaketik kutaketik. Baik. Tuku duga gerewe kon gawe dalil bobo-robotan. Meni siga norek beres poe eta. Setik-setik aing ngagawean Indonesia tong tamplok bacok. Jadi aki alus goreng dikirna. Apaan kitu nih tadi luhan lahet. Daripada eta geus nerap mantekna ari kitu teh. Geus nerap mantekna geus apal tahap-tahapan, geus apal mukadamah subro kubro ka dituna, geus paham qodiah syartiah. Teu gagabah. Praktikkeun ucu, praktikkeun. Sok kuwe didorong. Salagi uhairu kabeh pasantren di mana-mana, sedorong sakemampuan yang ada. Ibu-ibu dikir nanging orok, dikir bari nanging orok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kening aya deui wae. La ilaha. Terus goreng dikir kitu. Daripada si ibu ngaming orok empang. Aduh. Enting. Keur masantren di Cikole wa taun 77 bareto. Dikenal lain mubalig, mudalig, tukang dulag gua mah. Halus goreng. Ngaming orok di kitu-kitu. Daripada dibebeutkeun mah. Aya keneh teh eta ucu. Sajabati geus timu ngaji ilmu alat tauhid fikih tasawuf sakala rupa kudu diajar deui zikir ka ahli anu marifat supaya lembut hate. Henteu pinter teh jadi bosongot popoyo ka batu. Tidak akan berhasil dakwah yang sebenarnya tanpa kelembutan hati. Jadi tukeun yang dibobotkeun jadi lewat. Kuring rek nanya ka sararea. Lamun maneh boga budak sakola kelas 3 SD geus 3 taun teu naek-naek atoh atawa sedih. Amek atawa bungah. Sugan teh atoh nelepon ka uwa. Assalamualaikum uwa. Ieu telepon uwa. Aya naon aceuk? Yeuh aceuk ti curug. Naon kitu? Meunang ka bungah aceuk. Punahna kelas 3 taun terus we istiqomah. Amek. Nah kudu naon ai sakola? Kudu naon ai sakola? Jadi lamun teu naek salah. Era. Ari ibadah urang naek encan euy. Teu era-era. Dikir awal peningkatan kitu we.
rasional bage rasional buka kitab Tanwirul Qulub. Dina Tanwirul Qulub bagian tasawuf 400 kali itu coba baca ku salira geuning anan mabade tasawuf teh aya 10 sarua mabade asroh kabehanana ari hukum syara hukum agama ngabersihan hate teh fardu ain wa hukmu syar'i fihi pawujubul aini ari hukum syara'na hukum agamana ngabersihan hate teh al wujubul aini nyaeta wajib aini wajib ka sakabeh jelema idla yaqlu ahadun sabab moal aya jelema anu min aibin tina aib dina hatena au maradin qalbiyin illal anbiya alaihi wassalatu wassalam kecuali para nabi urang nabi lain rasul lain jelema biasa mungkin aya kotoran hatena mungkin maot moal maot ari di akhirat tempat ngan sabaraha surga atawa neraka ai surga suci atawa henteu bersih atawa henteu nalima jelema kotor moal kira-kira lamun urang maot moal kok kotor engke na ka surga ka neraka ai hayang-hayang ka mana ngan paeh moal naon Muhammad hebat. Inna ashabal jannati al-yawma fi shubulin fakihun hum azwajuhum fi dhilalin 'alal araa'iki muttaki'un lahum fiha faakihatun wa lahum ma yad'un salaamun qawlan min rabbir raqeem. Cek jalan manu kalalatur malaikat sayang ke surga malaikat mangga pager cek malaikat dan memang surga teh keur maneh dijieun teh keur maneh ngan ku anan ditelak-telak maneh asyara dada rewok budak sakola balik ti sakolaan sukuna kalalotor da bobolodogan hayang dahar ka ruang makan ai ruang makan bereresih cek mamana et asep asep jangan dulu makan itu kan kotor bersih-bersih dulu oh yang mama ini kan untuk kamu sayang tapi kamu kan kotor bersih-bersih dulu ya di mana mama tuh ke kamar mandi sayang. Di akhirat kayak gitu malaikat yang ke surga ya sayang memang surga untuk kamu ayo masuk tapi kamu kotor nak sayang ya kotor bebersihlah di mana bebersih nah malaikat hadihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun tata di dia kukumah dan di dia ujung asapnya tata kana jahanam tekedah lami lah pangsa kedap nadina jahanam mah mungsa dinten sawengi buka riadu solihin gak ngejelaskan syarahna dalilul falihin ngejelaskan tentang siksa nu paling enteng dina neraka jahanam adalah sapoe disetrap ditangtungkeun dina hanapeun suku ditunaan bara api neraka saeutik panasna mah pae kana sungsuam beledag hulu bitu itu aya sapoe sapeuting mah cenah rada enteng panginten sapoe sapeuting umur di ditu geus eueuh panaon poe sabara poe di ditu ka alfisanatin mimma ta'udun 1000 tahunan ucu jadi rek nanya ka syarana rek bebersih di ditu rek bebersih di dieu pinternya jelmatnya saha nurek nolak omongan kieu ua ngomong di Mesir ua ngomong di Turki ua ngomong di Pakistan ua ngomong di India di mana-mana nu nolak ajaran Islam ditepikeun ditolak batur teh lain nolak masalahna lain nolak substansina eta urang mun nganepikeun ka Islaman sok bari nincak batur eta sok jadi tegen tong sok menggurui kunaon di Aceh bergema aina zikrullah ala al-qadiriyah wa naqsabandiyah di uleuleu sarengat waktu tsunami si uwa ka ditu mereka meminta untuk menenangkan jiwa bagaimana ini pak kiai cek si uwa saya orang bodoh orang sini justru ahli zikir di sini ada Syekh Ma'ruf Singkil gurunya Syekh Haji Abdul Muhyi Pamijahan beliau ahli tarekat syattariyah
ahli berzikir. Kalau memang Bapak Ibu memerlukan cek sungguh di itu, kami tidak menggurui, kami menyerahkan leluhur Aceh, menyerahkan pusaka leluhur Aceh, ijazahkan, ramalkan, kumanena, tong make jadi itu murid akangnya, tak etanan setegenah kabatur teh. Wah matarak itu, bilih periyogi sararea supaya tekelas tilu wae tilu tahun tadi. Istiqomah lah isegkeun dikirna bageur isegkeun dikirna gara doa abdas teu aduh uang geus nyarios salasna tiap-tiap uang ngaji saya gara doa abdas sadayana supaya sekalian bilih periyogi diijasahan bari teu kudu mayar dio imam mere ilmu saeutikan kudu amplop kumaha teh dalilna mahar cenah henteu ucu dikir kumaha tuh engke we lah geus beres wasalam nu periyogi mah wudu we nariung we lah sabara urang periyogi periyogi nu kieu puguh hejak eta aki-aki tadi dikir alus goreng alus eta ibu-ibu nu ngaming orok tadi alus goreng alus bageur kuring rek nanya ari piring sok dipake dahar tara ai piring tas dipake dahar make sambal tarasi medok make kol-kolah medok panua teh mantan dewan yuri jeung ayah sahid bareto sok pake jubah ngagaya bagding jubah hidung ku bareto basa MTQ kuatah nu mamimitian di Garut bareto dulur rahim aku mah ganjang cerita bagan ditamahan belum pedak lalapna jengkol kira-kira eta piring urutna seungit bau kotor bersih bersihana tuh ku budak umur 3 tahun sok bersih moal mama biar neneng yang mencucinya mama cik mamah na boleh sayang mama sudah bersih masih kotor sia teh heuh naon sababna sabab eta budak teu nyahoeun cara budak teu nyahoeun cara ai cara teh bahasa Sunda bahasa Indonesia lamun diterjemahkeun kana Inggris jadi naon metoda terjemahkeun kana bahasa Arab jadi naon toriko kunaon wae make ngajelaskeun ka dinya pan loba ieu teh umat Islam di Jawa Barat teh lamun ngadenge toriko teh sieun muriang awas sia toriko toriko teh eta make udeung sagede tolo make jubah bodoh minyak saples dipake tuluy mawa nok segede-gede nok asin mawa tasbih Allahu Akbar jeung saha kitu teh teh sok jijieunan ari ngomong cing jelas aing ngajelaskeun make ilmu cing bener tongku emosi bager yuk ah rumah piring sok make cara rumah mobil rumah baju ari rumah hate ngomong sararea ngumah piring make cara eta ngumah baju make cara ari ngumah mobil make cara ngumah hate make cara salah bener tau ngomong bieu mun salah kenceplak ya ieu na salah wae saya ge bakal minta bukti da urang sama-sama ngaji mantek ya bijil tah mantek darul huda bijil teu salah ngomong kitu da teu make cara mah teu beres. Leres kula? Urang ngeser saeutik kana bahasa Inggris. Ngumah piring make metode ari ngumah baju. Ari ngumah mobil. Kana ngumah hate. Salah teu. Terserah heuy salah teu wing. Mun salah ke koprek balik ka ieu ge wae salah balik da mobil mawa, supir mawa. Benar. Make metodenya. Lamun di bahasa Aragon jadi naon? Tingali tempo dina komus, kusalira bisi pajar uang ngomong ngecebrek, ngecap teu make ilmu. Ya omongan uang geus diomongkeun minangkana mah rada mapai-mapai dunya lah uat kana gara batu. Syekh Abdul Jabbar, imam besar Masjid Sayyidina Husain. Waziarah ka makam Sayyidina Husain jeung para ulama ti Malaysia ti Singapura. Uang ngomongkeun nu bieu diomongkeun
Apa kata Syekh Abdul Jabbar? Sodakta, sodakta, sodakta. Anda benar, anda benar, anda benar. Ini sekali itu, Cak. Ih, kuma panas cina iwa. Ngarah panas, man. Ini orang pakai torekoh ngomongnya. Ngumah piring, pakai torekoh. So, damal yang menyalahkan ajengan. Urang mah Nahdiyin, urang mah Ahlussunnah wal Jamaah, urang mah kaum santri, bagus. Umah baju, hari ngumah mobil, ngumah hati, hari hati bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Indonesia hati, bahasa Arabnya naon? Kolbu, yuk cintarit, kolbu teh, hati, hati teh, kolbu teh. Hati te kolbu. Sekali lagi kolbu te hati te kolbu. Hebat. Yakin? Yakin. Teragu-ragu? Mual ungut kalinuan? Mual gedak kanginan? Keliru. Keliru. Indonesia keliru. Malaysia keliru. Thailand keliru. Singapura keliru. Siwa sok ngobrol kemana-mana. Itu medok teing nerjemahkan ay kolbu te hate. Di mana ngomong hate berasnya kan daging hate. Bageur, aya anak rek nanya, wah rek nanya ka sarerea. Idul Fitri urang Curug sok marasak tara. Sok. Aya nu nyieun sambal goreng? Aya. Aduh, dagingna daging biasa atawa hate? Mata disebut sambal goreng? Hate naon bae teteh? Ayam naon deh? Roma kadang-kadang naon deh? Sapi naon deh? Kuning, onta sok onta. Wah, otak di mana di ulang. Kitunya. Cek maneh tadi HTT naon? Atu meureun sambal goreng HTT sambal goreng kolbu kitu. Manawi aya nu ngadamel sambal goreng kolbu? Sakitu we cuk. Bukada mah sugrona kurang pas euy. Boro-boro jelema bodoh, Pak Indonesia. Nuka sebut maaf ulama, nuka sebut cendekiawan, dokter, profesor. Sebab orang kadang-kadang mere ilmu kajelema dasarna lain hayang ngadongkrak Islam supaya kuat di dunia. Tapi sebatas kasebut guru, sebatas nyenta amplop jeung besek, jeung oleh-oleh turuduk jeung hayang. Penyakit saudara-saudara harus diperbaiki. Hayo atuh urang daroskeun ka ibu guru, aya ibu guru eueuh. Ibu kuring rek naros cobi ari eta peragaan alat peraga di sakolaan aya daging hatean eueuh caritana di belah mana ayana di belah katuhu daging hate mah ayana di belah katuhu ari kolbu di belah mana susah nyebut na ucu buka ihya ulumiddin Imam Ghazali opat kalimah kolbu nafsu ruh akal opat kalimah eta-eta keneh. Wa ngaji nu kitu ti Habib Umar. Henteu kayaman beliau nu ka dieu ngariring teu jadi Bogor. Ya, Habib Umar upami ka dieu tokoh Ahlussunnah wal Jamaah dunia Ihya katalar golotok na mastakana. Tingali dina Ihya opat jilid beg. Opat kalimah ruh kalbu nafsu akal sabenerna deuwi Imam Ghazali eta-eta keneh. Panjang mun ngabahas eta, ayeuna mah urang singketna bae para wargi sadayana. Jadi ternyata geuning kalbu teh lain daging. Babaturan uwa kungsi jadi menteri periode kamari kaleresan keur ngorana getol pisan ningang geus umur 50 mulai karasa dampak tina getol teuing keur ngora getol digawe maksudna bageur sadayana livernya kena dinyatakan oleh dokter liver bapak daging hati bapak harus dicangkok harus diganti oleh daging hati yang lain kode etik saya tidak sebut nama beliau. Hadirin rahimakumullah, tasok rajeun ka ka imah uwa ngobrol-ngobrol. Uwa. Dulur rahimakumullah. Caritana Indonesia teh sanggup nyangkok daging hate, dibawa ngapung ka Cina ka ditu. Dugaan bahwa daging hate nu dipake ganti lagi ti ditu we teu mawa ti dieu. Apakah beres dioperasi robah ngomongna hanya we jadi orang Cina. Da daging hate melain gudang sifat manusia. Daging hate lain gudang sifat manusia. Kolbu malatifah bageur. Kolbu mah punten bilih kadaran aya nu namina latifah.
Latifah, hatina Latifah teh lelembutan cek ahli tasawuf. Nu tasawufna lain ilmu wungkul, tapi tasawufna kana praktek hayang ngabersihan kolbu, mangatingal bageur dina kotrul goes salaman genep. Eta kotrul goes mene eces. Lamun merser kotrul goes 10.000 perak, eueuh tengahan moal tulus dibalikeun deui. Tapi geus meunang tengahna teu dibaca tengahna dieu. Eta mah panyakit urang, ampura. Kuring sateu kuring. Teu tingali. Panafsu samumaro tiba amaratun wa mahaluha asadru wa jududuha albukhlu wal hirsu wala sadu wajhlu wal kibru wasyahwatu wal ghadab. Panjang lah, baca ku sararea lah. Pasti bisa. Aduh ajengan boro-boro gunul abdi mah gondrong ge hararese. Teu bae nu teu masantren mah. Tuh. Tingali 7 lelembutan jelema. Tina kitab lain ilmu kasunaan samata-mata bageur mun kaleresan kasunaan aya nu akur meureun ti ditu nama tina kitab Arab keneh ngan geus disunakeun ieu Arabna ucuk mangga dina latifah qalbi di dinya teh Allahum aya panyacat al-hawa al-maqru al-wujhu al-ghaflatu al-kibru adzulmu ar-riyau al-kizbu tah panyakit nu kulaten panyakit-panyakit atuh dina latifah qalbi. Ganjang tertarik kabina sabatur ngupat pupujieun hirup tegah bohong ceroboh ka batur saur kotrul goes pidawuh Syekh Nawawi al-Bantani gegedug ahli sunah wal jamaah sayyidul ulama'il alam di zamanna Syekh Nawawi adalah pamimpin ulama dunia nasdib kitab langkung ti 100 keur dicekal ku ahli sunah keneh mah Pak Masjidil Haram teh loba ulama ti tanah Indonesia janten di ditu. Kumaha atuh wae ngabersihanana? Ngabersihanana henteu samarangan. Dawuh Syekh Khatib Sambas, imam besar di Masjidil Haram, guru besar di Masjidil Haram, ngagunakeun metode ti Syekh Abdul Qadir Jailani, la ditarik kana puseur kana mun-munan, kana tilu lelembutan, ilaha ditembuskan di belah kanan, illallah tembus di belah kiri. Kitabna Fathul Arifin kagungan encan. Bisi encan fotokopi tuh nu uwa. Kopda ieu ilmu teh sararean. Ngantong sok kacampuran nepak dada aing alus batur goreng nu kieu. Eta nu sok ngaganggu teh lain beda pendapat, beda pendapatan. Jadi riweuh teh teu bageut. Sanggeus kawa ditepikeun di mana-mana geus 36 taun uwa ngadepikeun cang aya anu nyalahkeun. Da puguh kitabna. Puguh ilmuna. Ke ai hayang leuwih mantep nama ieu mah kedah melalui proses talqinul dzikr insyaallah tanwirul qulub kitab tasawuf tengah bahas bab talqin ihya ulumiddin 4 jilid kitab tasawuf tengah bahas bab talqin na kunaon ari kitab nu aya bab talqinan meunang teu beredar sabab kitab Islam nu beredar di dunia geus dideteksi ku Yahudi jeung Nasrani. Mun si uwa teu panasaran apruk-aprukan neangan guru tah hadus binikmat diajar puasa mang taun-taun mudah-mudahan teh Allah ulah batal ibadah abdi karena abdi ngomongkeun bilih abdi kacampuran ujug kapangih deui kitab leluhur alhamdulillah ya cenah mah aya 300 taun yang lalu nu kieu teh bageur dipaling ku Belanda diduruk dipiceun ka laut dibawa ka Leiden ka Belanda. Mun salira ka Belanda berangkat ka Leiden ieu perpustakaan di Leiden di Belanda tah teh nyok kitab karuhun urang aya di ditu. Jadi lamun cara kareta api mah gerbongna mah eksekutif ngan kakait na leungit. Sanajan gede oge teng ting teng kleng teng ting ting kleng titit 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 wo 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 wo. Aduh beda euy eksekutif. Mahal teu karasa. Ai dibuka teh hordeng di stasiun keneh. Na kunaon euy, kakait talesot ajengan. Kakait talesot teh ijazah dikir teh eta budak. Ngaitkeun deui ruh urang ka ruh silsilah. Dugi ka Rasulullah sugane ka bawah. Ulah lege. Padahal geus diajar dikir nu kitu, ai smol aya akang geus kelas tinggi. Teh panyakit setan teh. Lain kitu. Pantar wajajian sakitu bodohna make diajar ilmu nu kitu ibarat kereta api mah batur mah jadi masinis batur mah jadi
eksekutif, batur mah jadi bisnis, batur mah di ekonomi, wa mah pangtukangna we jeung eme da teu boga ongkos. Eksekutif datang ke Surabaya, ditampi ku polisi kereta api. Selamat datang, Pak. Terima kasih, Pak. Ini stasiun Gubeng, Pak, Surabaya. Silakan istirahat, Pak. Tempat istirahat bagus, Pak. Full AC, Pak. Makanan ada, Pak. Minuman hangat ada, dingin juga ada. Kulkas tersedia, Pak. Makasih. Eksekutif. Penumpang ekonomi, barang turun. Terima kasih, Pak. Selamat datang di Surabaya. Silakan, ini jalan keluar, Pak. Rada beda saya etik, tapi dihormatkan. Nu repot wajah jen cari tanah. Hei, Pak, tukang. Kumaha turun aing sing diberi polisi kareta. Sebab teu boga ongkos, nah. Hei, kamu siapa? Jajan, Pak, jajan. Goblok kamu. Ya, Pak, saya goblok. Tolong kamu. Ya, tolong, Pak. Kenapa mukamu benjol-benjol? Mek, Pak, mek. Itu burukan, abdi pang tukang, nah. Kenapa mukamu hitam-hitam? Areng, Pak, areng. Alun ditukang. Pak, sudah marahnya. Nges, goblok, siya, aing amok. Saya mau nanya, Pak, ini di mana? Surabaya, Talal. Alhamdulillah, aing. Butut-butut, gengilun, nepi. Meningkat inya mikirna lain nepak dada. Nah, sahaja lah menugus buka layak ke surga manesa. Kusara rombong panjang buh. Mantap didikan tercepuh orang. Ilah hadroti. Kunung tetap menang getol ilah hadroti. Ngedek-dek maneh yang kabawa. Malah lamun ges. Ijazah mang ketiap pada sholat mual di kantun. Lain sami usakali ilah hadroti. Kunaon ilah hadroti ke Kangjeng Rasul. Sugane di akhirat tengke. Ges pasti aing babarah renyo di akhirat tengke. Dari kebukaan ku malaikat. Ijero kuburna disiksa. Kurang siapa ralenyo siksa. Kita masih akan neraka. Tersang. Tarpa jawal teh. Mudah-mudahan silsilah orang. Guru-guru orang yang berken. Cahaya. Ya jenam. Kayak orang tepona tulisan anehnya. Kungsi ngamalkan tuh pada itu. Ning tah kungsi. Hanya lu jam orang ya. Ngarah etah. Maksud. Kaharti kusararaya. Mangga nyengakeun ai peryogi mangke we. Kadana ka 12 deuna teu sawios. Gancang carita ieu karek abdi hibakeur. Urang nyebut yeun nu ngagoda teh gegedena saha? Padahal pang gede-gedena gogoda adalah diri urang masing-masing, diri urang masing-masing. Bener? Yuk ngomong jeung uak. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ika nafsukal lati fi jambaik ada'ika nafsukal lati fi jambaik pangpanget banget na musuh maneh adalah diri maneh sorang. Ari nafsu alus goreng goreng ari nafsu alus goreng ari nafsu alus goreng keneh heulanan keneh heulanan lamun jelema di urang nyebut kana nafsu goreng tong disalahkeun. Sabab nu disebutkeun nafsu teh ngamuk di urang mah. Barang datang ka pasar katinjak ku batur, teh ya, ning cek aing. Tong sok nafsu tuh, Pak. Nafsu teh sempit kana ngamuk jigna. Ieu nu disebutkeun kul jadi jujur jadi kul, amin khotail burhan. Cek ahli mantik sok salah mikir teh jujur jadi kul jadi jujur. Jadi sabenerna naon atuh nafsu teh kieu weh lah anang ngomongna. Tingali kitab Talbisu Iblis gaduhnya. Dina Talbisu Iblis disebutkeun sabenerna Allah mere nafsu ka maneh keur bekal maneh ngahontal ka hayang keur bekal ngahontal ka hayang aya dahar make nafsu henteu ieu karesep ieu naon beuleum peda jeung jengkol jeung sambal medok teu patihanana yang teu nafsu malam Jumaah punten ieu 20 kaluhur keur nu geus dewasa. Jumaah ya. Hayang nafsu. Kurang nafsu makan, beli jamu nafsu makan. Kurang nafsu taeun, beli jamu nafsu taeun. Sidang muncul ada. Air mancur ada, ramuan Madura. Kurang nafsu salat, beli jamu. Di mana ayana? Sidang muncul canyun air mancur tenyun Garut teboga ramuan lamun dijieun tina dangdaunan
balik ke Allah Gusti naon pilanungunana ieu lungse wae kana salat zikir anjeunna zikrullah alamul iman banera iman wa hisnum minasyaiton pangjaga tina setan mangga mudah-mudahan ka diaramalkeun amin sanajan urang jelema bubutut tahan tapi hayang kaba wa amin ya rabbal alamin gancang ceritain ngobrol nafsu aya sabaraha tingkat nafsu dawuh ulama 7 tingkat yeuh ah urang ngaheulang jeung wa ngaheulangkeun tentang nafsu amarah lawamah mutmainnah mulhimah radiyah mardiyah katujuh kamilah reng amarah lawamah mutmainnah mulhimah radiyah mardiyah katujuh kamilah naon nafsu amarah kana goreng mingat yakna naon lawamah geus mimiti kontrol naon mutmainnah jiwa nu geus tenang sok diaos ari talqin mayit ya ayyatuhan nafsul mutmainnah sok dupi eta aya teh khusus kanggo eta sanes da mungkin saguru saelmu wa sareng pangarsa guru di dieu ngan masyarakat sok salah paham kene mun siga eta ayat teh khusus keur eta cara innalillah jadi khusus ka mautan ho moga-moga anu hadir sing geura innalillah amin hei teu teh amin hegae hegae berarti maneh geus jero ilmuna sedengkeun innalillah di mana-mana ge eta manaon salah wa nyebut innalillah kana kamotan henteu salah sanu nyalahkeun ngan tujuanana mun kamotan disebut innalillah teh supaya nu ditinggalkeun tong rasula ubar puruluk tos tong rasula tong cirik wae innalillah nu Allah lain ayat eta khusus ka dinya da eta teh 151 sambungan tina 152 sambungan tina 151 kama arsal nabikum rasulah panjang ayatna Allah mutus rasul tilawah tazkiyah taklim jelema kab tenurut kabeh loba dumedegong nu bedegong ku Allah wala nabduanakum ih hebat henteu wala uadibanakum umat Nabi Muhammad mah disiksa di dunya moal disiksa di dunya euy paling ge wala nabduanakum dibere bala tong dua kali nyebutna bala-bala maka dangan wala nabduanakum sakuring diuji singkat cerita khob juk minan sinar abad tika beres nukumah anu arek lulus wabasyiri sobirin nukumah anu sabar teh alladzina idha sobatu musibah qalu inna lillah wa inna ilahi roji'un ulai cabaran cintari sekali dahi buka johar maknun ucu buka kudul juman ucu naon rahasia isim isyara lil idhar buntah ya buntah cek Allah ka urang ulai teh punten ieu naon cek bahasa Arab kirtos ieu kertas sok sebutkeun ka uah bahasa Arabna naon ieu naon bahasa Arabna kir jadi hada sakali deui sabab di madrasah urang diajarna hada tapi lamun ka jelema nu geus paham balagoh nyebut hada moal teu ngamuk pak sabab hate sarojong aisyah teh teu eling pan hate tambah gagal nu kieu ulai lamun jelema geus boga jiwa innalillah jeung rojiun ulai jelema nu kitu alaihim salatu mir rabbihim rahmah eta jelema meunang kasih sayang Allah jeung meunang pituduh era heula ucu yuk ah innalillah urang diajar ngerap sarana bismillahirrahmanirrahim innalillahi sabaraha kalimat sok kumaha maneh we sabaraha kalimat 2 3 4 hay kumaha we kadinya 4 ucu sabaraha cenah 4 kahiji inna kadua na domir mutakallim wahdah mal goer di dieu mah mutakallim goer li huruf jar apa jalalah Allah yuk inna harfu nasbin wa taukid ilmu leluhur Garut ilmu leluhur urang Serania nu jaman ayeuna loba di kana ditu tang dipiceun dianggap ilmu kuno guguyon padahal teu bisa
Di bid'ah-bid'ah we batur itu bisa. Tiap-tiap manehna teh bisa bid'ah batur teh. Lah sok kitu bagus. Inna harbun nasbin tauqid na domirun mutasilun barizun ismina mabdin la sukun bi mahli nasbin anna husbun mabdin la yadhru fihi irobala muharbu jarin wal jarah majrurun bila marjan wal majrur mutalikun bi mahdhubin taqdiruhu kainuna wis taqrona singket atuh naon innalillah teh kasadaran diri kuring nu Allah ilmu kuring harta kuring mobil kuring pangkat kuring nu Allah wibawa kuring nu Allah kehebatan kuring nu Allah kebon kuring nu Allah ari gunung kuring nu Allah sawah kuring anu Allah ari jelema kitu alus goreng alus kuat iman lemah iman hayang henteu sararea doakeun entong muga-muga innalillah dunya 5 menit teropah. Ketika jurumiah dipakai kailani dipakai cing ikhlas hatena tong sok kacampuran ku kayang sebut aing pinter etan sok ngeganggu kan hati teh cing ikhlas hatena ngomong sadar Allahu Akbar geuning innalillah teh kitu moga-moga sing rojiun can diterangkeun eta we cenah innalillah geus alus kamarojiun sok aya kitu nah keun bae tong make kudu heran kitu-kitu wae mah. Moga-moga si roji'un. Roji'un satu. Kembalikan ruh anda kepada Allah. Roji'un dua. Kembalilah kepada syariat Islam. Di bumi Nusantara. Di bumi Pancasila. Da urang cicing di Indonesia. Jadi innalillah teh ngabalikeun ruh naon. Cing. Urang bereskeun yeuh ngobrol. Hoi. Ayo balik teh engke ayeuna. Tegay, balik engke mah balik kapaksa, maot teh disebutna. Daek teu daek mukmin kafir, taat teu taat, tetep balik eta mah. Daek teh mah balik dipaksa. Naon nu bijilna? Ruh jismani. Wama teh wani ngomong jasmani teu bari toge. Dalam menyebut jasmani, nunan wud nuiko ya yana ya nisbat tinggal jasmu naon hartina? Kikuk. Lamun tadi omekeun ku si bodoh ieu Indonesia mangprung. Ya yana ya nisbat tinggal jasmu naon hartina? Kikuk. Lamun tadi omekeun ku si bodoh ieu Indonesia mangprung. Papai mah komparawali ti Banten ti Madura. Enongan 40 poe. Sakurang-kurangna 3 poe. Terah dikeceretan ilmu anu murni keneh bagus. Nu teu loba katumbang tinih teuing. Allahu Akbar hadirin rahimakumullah. Heueuh geuning anan kitu. Ruh jismani, jismun badan, jismani ruh badan, nyawa disebutna. Bagian kolbu ruhna rawani, bagian fuad ruhna sultani, bagian siri ruhna ruhul kudsi. Lain istilah nasroni, daya mah dina Injil Taurat, dina suhub Ibrahim, sarwa kabeh, ruh al-kudsi disebutna tuh. Wanyina domgra. Itu itulah itu ya ilmu leluhur orang leungit ya moga-moga abdi jalmi bodoh pengasa nyangakeun deui ka putra putuna mangagugahkeun deui Islam sanajan geus pinter otak jago ekonomi segala rupa ieu can bangkit moal turun pitulung Allah panto langit tetep nutup urang karek hebat dibanding jeung nu leuwih goreng nyang hareupan Yahudi repot keneh Nasrani repot keneh yu alam mulki malakut jabarut lahut jasad kolbu fuad siri olah tungtut ruh jismani nurani sultani kudsi urang terus berjuang nembuskeun diri janten perjalanan Kangjeng Rasul nembus ti bumi tika ditu teh saleresna mah perjalanan urang sarare nah jangan orang jelema bodoh lemet bari tolol goblok model kieu tetep program mah kudu ka dirinya ini yang hilang disebut oh eta mah ilmu jelema bahula disebut eta mah ilmu ma'rifat melain kelas urang eta bahasa meni saya model kitu aya keneh waktu terus salib sanggup teu kayam dua teruskeun kumaneh wah merek balik ucu bager sadayana ieu teh nu disebutkeun hatanahat kulubuhum linah
wihi pamin azimi sani hilantah wihi pausibat manado miris sani pauribat mihanibil alhani batur urang kabatur tuh batur mah ayo urang menit teka bagean kekaulinali alim zikopla adiklumitahun li babil hatra kahabada torikotu supiyah tahdi ilal martabatil aliyah parbabi domin wajiban patan wajur kasaran kadiklulahi adahu yasur wasakuhu min lazimin pito hiri kato hiri ukul wijamilito hiri na'ari syekh andalus te etatil mopodo tesahu contoh nage kabeh nyosok kajero tulin di luar wai Allahu Akbar gening jero kajian anak di dina kitab naon teteh uwa keterangan itu dina sirul asror maneh mawante mawa bilih peryogi kusim kuring bade disanggakeun hiji mah kanggo darul huda di dieu aya peryogi seueur mah ngakaleuh ti toko mangati mohonna manangka kengeng Syabdul Qodir Jilani 1000 tahun yang lalu diterjemahkeun ku si Bodo kapena ku Kementerian Agama mapaka bakpa wakil menteri agama maparinkeun naon kitu sambutan Al Mukarram Kiai Said Agil Siraj nyangakeun sambutan dina eta buku leutik. Pamentri Agama ti Payun langsung nu ngaluncurkeunana Syekh Muhammad Fadil, cucu Syekh Abdul Qadir Jailani nu ka-23 sami ngahadiran dina peluncuran Sirul Asrar. Nu diterangkeun ku uwa teh di dinya salarasna mah geus aya na kitab karuhun urang ngan lila leungit. Dijauhkeun ku penjajah. Urang balikeun deui siap? Urang cokot deui siap? Urang amalkeun deui siap? Nah, da teu pira. Ma'rifat mah uwa lain bagian urang kelas tinggi. Nalar jubat jeung ucu jeung siwa awal wajibin eta kunaon bajajian make hahahu ngomong kitu ari dawuh ulama pangheulana wajib teh makrifat ai cek urang makrifat mah lain bagian urang meunang pasilang-silang jeung guru eta ngomong ieu hadirin makrifat can ka Allah bingung teu ngomong hayang makrifat teu geus ngareuyeuh encan urang terangkeun malam ieu mudah-mudahan aya manfaatna urang ku conto nu babari bismillahirrahmanirrahim aya opat jelema kahiji si ujang ieu keur ngorehkeun abdi tadi ucu kadua si asa katilu si udin kaopat si Agus aya weh cantik yah kahiji kadua katilu kaopat urang tanya tentang mah ya lamun teu di pendekatan ku eta hese ngomong maribat putus asa we jelema teh kusaba putus asa mending nurutan kafir kalakuan gadis-gadis cing kurikil cing boleka make calana kaosna ngatung numpak ojek melesit di belah tukang betul pemuda-pemuda make anting ditarato ka mana-mana belepak ini dampak dari bongan urang nu disebutkeun kiai terlalu matok yang maneh mah euy lain kelas maneh mah jelema teu pantes siapa jelema bodoh ini hati-hati yang warek nanya ka maneh naon pak ai maneh wawuh jeung si neneng teu tapi di Cimaragas di desa mana we tidak nasari cina tiga nasari si neneng maneh wawuh jeung si neneng komo ewa saha ngaranna nyeta neneng papangih can encan sugan nyaho maneh sifatna seutik ah di mah teu terang-terang namian awe wungkul ari terang teh makrifat ai nyaho ngaran teh ismun lamun ngaranna loba asma disebutna makrifat asma yahu asmaullah kana asma lain asma batuk lain Aisyah asyapnya ho si neneng kan tenang wa sugan lebih tisi hujan insyaallah wa naon kitu murah senyum lo
bibirnya tipis. Iki nang ada unsurnya. Kado nak nog sangkot mau. Kuntuna kawasiki bonteng. Cik saha. Cara jelema ka Allah geus kana sifatna, lain jenenganana wungkul geus telep kana sifatna. Allah namina Rahman, memang sadar yen Allah teh gede kanyaah ka urang. Allah teh Rahim, kadé Rahman jeung Rahim. Lamun di logatan ku biasa Rahman kang perinibat gede ya Allah dalam dunia akhirat, Ar-Rahim kang perinibat cili ya Allah dalam akhirat balaka. Eta masih ngagunakeun berdasarkan lapan. Mun ngangguan ahli tasawuf nu jero, Rahman tanazul. Ai Rahim mah tasawuf. Ai Rahman mati Allah ngajadi makhluk. Ai Rahim mah ti dieu balik deui ka ditu. Cai mulang, cai maling. Da kitu kuduna mah keneng-keneng ngobrol. Hai Sia Udin. Wawo jeung si Neneng, insyaallah wa. Sugan leuwih ti si Asep, insyaallah wa. Naon kitu? Abdi mah kungsi nganyam. Di sodoran sambal medok. Ditambahan kopi muantak. Geus makrifat afal ieu jalma. Sadar teu urang keur kieu ayeuna ieu teh kersaning Allah. Sadar teu yen beas nu dahar kersaning Allah. Sadar nu diinum kersaning Allah. Ieu jalma ngomongkeun, ya Allah hirup teh di mugi we. Ari mah sangsara. Nyiri hateur. Ka Allah teh kitu we guak guikna teh urusan ecek-ecek. Diajar marifat ucu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kunaon maneh make ceurik isin ku Gusti? Ieu paparin ti Allah tos seueur teuing. Ieu sok cajeng ningalina sabaraha milyareun hargana, cepil jeung ngadanguna sabaraha milyareun, ieu panangan sabaraha milyareun, Gusti eta cai satete sabaraha milyareun ngadamelna, isin Gusti. La ilaha illallah. Jadi ceurikna ceurik marifat. Ieu teh ceurik eta nu kurang poe. Loba ceri ka Allah. Kuna usia menikit ciri hati aku mitu. Rek kitu wae teh umat Islam teh rek macet istiqomah dina kitu wae. Saha nu bertanggung jawab? Ulama nu bertanggung jawab. Ulah pernah nyalahkeun batu, tidak ada prajurit yang salah, komandan yang salah. Hei si Agus. Sugan. Bangun-bangun mual wawus. Bangsa kitu kulitna. Kasih neneng sugan wawuh maneh. Insyaallah wa tengahina wa kabdi wa. Tengsok ningali jelema teh cangkangna wae wa. Nya sugan maneh rada wawuh kasih neneng. Insyaallah wa. Leuwih ti si Udin. Insyaallah wa. Naon pan patilasan abdi. Lanjut. Patilasan abdi. Ai patilasan makanya hona leuwih ti batur. Punten, Neng, lain rek ngadidik porno lain ieu mah. Keur nyaritakeun makrifat. Ieu teh keur ngaji Maimuniyah wae teh, keur ngaji Jurumiyah Maimuniyah. Jurumiyah tapi tasawuf. Al-kalamu wae hese ngahontalna wae can kahontal. Al-labdu ucapan amurakabu disusun tina ngomong jeung amal, lain ngomong hungkul. Al-mufidu matak caangkeun hate batur matak. Ngemprai kana sirah batur matakan dorong semangat pengamalan mupidda bilwati pincang iwati Allah kekarek al-kalam pake kok itu urut pemajikan mana Gus? Gus balang malam pertama maneh kumaha eta si neneng ka maneh seuri teu komowe A Agus cek saha si Agus teh lain senyum dikitu teh punyang panyun sia surak seuri hareup dewek tidak perlu senyum lagi pasti A Agus teh da hayang selampe kan dulu kalau dikasih selampe dibawa ka mana bagus butuh toge pengen selampe boro-boro hiji satreuk bikeun ka aing teu butuh eta si Agus pasti Agus itu ya ingin melihat mancungnya hidung saya teu perlu pasti ingin melihat jangkung letikna abdi teu perlu naon tareuman lampung irung teu perlu senyum teu perlu kopi teu perlu selampe ge
yang kuinginkan Allah dirimu. Ka Allah teh kitu ucu luluhur urang mah geus maripatuzan. Pamere ti Allah geus teu kapikir surga geus kaliwat. Salat lain sieun neraka tapi karena makrifat syukur ka Allah. Urang balikeun deui muga-muga Darul Huda sing jadi pelopor, amin. Entong aya paribasa can waktos wa abdi mah alit keneh tong sok ngabohong maneh. Lamun maneh ka Mesir wa jarah ka Imam Syafi'i, jarah ka Sayyid Luqmanil Hakim, jarah ka Imam Busiri. Wayahna lamun maneh hayang ka Imam Busiri ya Rabbi bil Mustofa ya, kudu numpak kendaraan salira 12 jam ti Kairo. Wa ngahaja ngagidik ka anjeun. Wa datang ka hiji makom jeung urang Singapura Malaysia. Curik ngagukuk. Pak Kiai kenapa? Pak Kiai menangis lama sekali di makom tu. Si Upin Ipin temilu. Namun ayam waktu betul-betul. Napa Pak Kiai lama sekali di makom tu? Wah ngajawab, malu saya malu. Kenapa malu Pak Kiai? Yang dijarahi namanya Syekh Ashraf. Waliullah. Padahal umurnya baru 7 tahun. Wayana pahami kitab Jami'u Karomatil Aulia supaya tentang wali itu kacau. Di urangna wali itu kacau pemahamanana. Sabab film wali ditampilkeunana lain ku ulama. Nu disebutkeun wali teh mun gelut kudu meunang we. Can pernah aya wali meunang musibah umpamana. Kudu genah we wali teh siga kebal takdir. Lalakon 60 tahun diangkat 2 jam puguhena diceritakeun teh hebatna we. Teu diomongkeun wali nyeri huntu. Wali leungit hayam. Wali dapurna kahuruan. Dampakna jelema ayeuna putus asa pimanaon urang kitu tuh. Mun syariat eueuh kajian hikam ti si Uwa, mata kunah dotul ulama kajian hikam Uwa dikirim ke 70 negara per radio internet PBNU punten lain somong. Mangga salira perlu mah colokeun prestis ka dinya teu kudu mayar ieu. Tah bageur malu sih. Ari eta Uwa di belah mana tadi geuning yang hareupan batu. Sugan teh Uwa teh keur nyate di Mesir. Sanes ucu keur yang hareupan batu nu digebot ku iteuk Nabi Musa teh. Idrib bi asokal hajar digebot bijil cai 12 jalur. Tapi batu na ieu. Tika ayeuna ngocor keneh. Allahu Akbar. Naon Uwa make aprak-aprakan kitu? Lamun sebatas Uwa jadi ajengan pasantren hektaran, santri ratusan, murid ribuan, jamaah ribuan, mobil puluhan, ka Mekah poho deung ngitungna tinggal angkat suku, sila ipis, ehem adehem adehem. Tapi kunaon Uwa masih kana kudu init-initan ka mana-mana? Kudu kana init ka India ka mana-mana? Ieu umat can cageur, ieu umat can cageur. Ieu ubar can kapangih nu alusna, ieu ubar can bisa nyabeurkeun umat. Kurang kitu para ulama sararea yeuh jeung Uwa. Dirian ahimakullah, tancang cerita. Kulah poho lamun maneh ka Mesir. Longok naon deui? Nu disebutkeun tilas Nabi Musa di teungeul kusaha. Mun hayang papanggih jeung iteukna, wayahna maneh ka mana jigna? Kedah ka Turki bageur. Initna kudu ka Turki. Initna kudu ka Turki. Ah, geuning anan. Aya iteukna. Warek naros ka sadayana jawab sajujurna we ucuk, sajujurna. Jawab ku salira. Ai Kanjeng Nabi Musa teh gaduh iteuk heula munajat heula. Munajat heula, iteuk heula munajat heula. Iteuk heula munajat heula. Kenaekeun ngajawab kitu ge kenaek. Kenaek. Sabab di urang mah tapa heula di gunung kakarek meunang senjata pusaka, meunang keris, meunang nanaon kitu heuh. Matil kapi yamini kaya Musa, aya naon naleungeun maneh Musa? Hiya asoi. Eta teh iteuk abdi atawa kau alaiha paragi abdi papa wa ahusyu biha ala gunami jeung paragi ngangon domba. Jadi sateu acan katur sina ge tos gaduh iteuk ieu paparin ti mertua nya eta ti Nabi Syu'aib. Rek nanya ka sararea hayang teu iteuk ieu. Umpama ku Uwa dicanak ti Turki disangakeun ka salira ditampi moal. Pangheulana make kana naon kira-kira? Dipake neungeul taneuh supaya jadi emas rek dijual keur bayar hutang. Sing nyaho da sabenerna mah mukjizat mah lain iteukna. Mukjizat mah lain iteukna. Diyakini ku urang Turki, ieu bener iteuk geus 4000 tahun. Di jero museum
make lomari kaca anti peluru. Itu bisa didobrak, yuk. Dijaga ku polisi ketat. Masya Allah. Aduh, Gusti. Mun kumaneh dicokot, dipake nakol karena cai paling gak ceret. Da mukjizat malain itu. Naon atuh? Zikirna eujeung dakwahna. Naon cenah? Zikirna. Rek ngalayanan Fir'aun baheula teh matak itukna bisa jadi orang. Dicokot ku urang mah ya, biasa we. Nabi Daud naon baheula? Koral. Ya, ku koral. Si Jalut ku koral plak pae. Masya Allah. Ai Nabi Ibrahim laitakun wala koralun pribadi we Nabi Ibrahim mah dikir di jerona luar biasa matak dibeuleum 40 poe teu kareok-kareok. Amin, moga-moga sing dimiliki di ku santri Darul Huda amin. Jadi sabenerna bahwa makrifat lain kudu makrifat jadi waliullah bertahap we timiti yuk yahu asmaullah ngomong yahu asmaullah yahu sifatullah yahu af'alullah yahu zatullah yahu Allahu Akbar. Balik deui pasantren punten ngan pasantren anu bisa ngadidik jelema tawakkul ka Allah qanaat daek puasa mang taun-taun kentel pujit unggal peuting kurang sare hampura di luar pasantren rada sulit bageun. Singkat cerita kasimpulanana wa kumaha tu abdi teh jadi nomor kahiji lawan nafsu lawan setan lawan papada jelema anu sok ngaganggu lawan kadunyaan lain ulah boga dunya tapi ulah katipuku dunya boga harta tapi teu katipu boga harta tapi katipu teu boga harta tapi teu katipu teu boga harta bari katipu nisbat eta teh ucul dina Syamsiah gerak bab nisbat yeuh ngomong-ngomong memeh wasalam boga harta tapi teu katipu boga harta tipu teu boga harta teu katipu teu boga harta. Milih mana? Mending boga bari teu katipu. Atuh ajengan rek kumaha ngabangun miliaran model kieu, da geus kaduga itu miliaran bangunan sakieu teh. Ku ayeuna mah 1 meter persegi 2 juta bangunan pangersenya. Make busi make segala rupa. Iyo geus sabaraha ribu meter persegi. Ulama boga harta tapi teu katipu. Nu repot harta teu boga katipu terus ya. Aisyah kunaon kedul sholat ya jam ini tegaduh geus tegablak ya kedul sholat cik dua kali katipunah Masya Allah amin mudah-mudahan diberin perubahan ku Allah terakhir para lagi sadayana nah cukup ngagerakan umat nah cukup ngamakmurkan masjid ku pidato unggul cukup ku dikir unggul teu bisa hiu kurang baca surat As-Sob tafsiran ku tafsir ahli tafsir ulah sok ngaheulakeun tafsir sorangan nya ulah sok ngaheulakeun tafsir ku dulu rahimakumullah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim tafsir naon tadi teh ceuk wae teh tafsiran naon tadi as-sawm innallaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanum marsus. Teu cukup ngamajukeun agama ku pribadi masing-masing. Teu cukup ku sakelompok. Kudu babarengan sararea, babarengan sararea. Kuring rek nanya sakali deui. Rata-rata masjid urang di Garut teh heulanan. Loba Jumaahan, loba subuh. Loba Jumaah. Nu barjamaah subuh 3 parapat, saparapat, saparepet. Omekeun tong. Antepan tong geus cahok carana encan ua geus cahok bejakeun tong meh balik yuk. Jadi ua tahun 85 nyoba-nyoba ngembangkeun ari di pondok sok aya patrol tara nukeur sare digeuingkeun teu alhamdulillah maksakeun init ka masjid daekeun salat subuh awal waktu daekeun berjamaah daya nu naon lamun ajengan datang ka kobo ngadehem hareupeun kobo
tebrudak awas ya awas ya anu nabrak tangkal cam anu ngegebrus ke pula anu tiporosok kena wadah sampah sieun ku saha sieun ku ajeng ngandek itu di ngomana ge sabab santri memang niat tagerek tunduk ka guru coba bahareupeun masyarakat ajengan batuk 10 kali lah sugan we ayo masyarakat mah dibatukan teh budal ka masjid ganeng ganeng segera modar ta ustad kira-kira omongan uah nyata tuh hese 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 jadi orang teh eleh kuno bodoh ternyata kita tidak mampu menggerakkan maka kumaha carana tuh uah geraya yuk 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 orang ngehaluang jeng si uah bismillahirrahmanirrahim mobil mogok gogam mogok nana tanyakan penumpang napi nuh pisan didorong naku sorangan hese maju hese maju kumaha sangkan maju turunkan penumpang ayo dorong rame rame insya Allah bisa maju sok balikan deui ti mimiti hese nya nu kitu teh hese mobil mogok mogokna na tanyakan penumpang na pinu pisan didorong na ku sorangan hese maju moal maju kumaha sangkan maju keun panumpangna hayu dorong rame rame insyaallah bisa maju kira-kira ka harti ku otak bener ieu teh kelemahanna teh di dinya sih mobil mogok ibadah marah rogok mogok dana tanyakan situasi keseloba panghalang awa ikana ibadah penumpang na pinuh pisan jelmak na loba di mana mana didorong ngaku sorangan ajengan wis urang ayuhan nas itakulo ayo dicekel mah tumak tumak nage geus karatan jaman baheula ayuhan nas itu kudu nakil ayuhan nas itakumah tetakwa sedih tato guain gitu merentet eh itu kada awa dimnia sekali muna dorong natakotil hal natakotil hal itu orang pengen ngaji itu kumahannya menang itu dibawa ke lapangan menang ngaji ayuhan nas itakumah tetakwa sedih tato guain cek jema kadieuna kan dicekel bari di puntangan ayuhan nas itakumah cek jelema kumaha maneh mogok nana tanyakan didorong na hese maju hese kumaha sangkan maju turunkeun panumpang na pangersa ajengan si uah bodoh sanes bade ngawuruk kanu jadi guru tapi urang sharing pemikiran mudakaroh antara urang munadoroh tuker pikiran antara urang munadoroh terlain pasea tuker pikiran antara urang eta si uah geus maraktekeun encan insyaallah kumaha praktekna cara nah punten tiap masjid sakabupaten Sukabumi kudu boga penggerak 10 orang tiap RT kudu boga penggerak 10 orang wa ketua umum majelis ulama memerintahkan jeung bupati agar seluruh masjid punya penggerak di lemur ua yeuh nu ngagerakeun narek ditepangkeun bilih hoyong terang bisi pajar ngecap omong bohong tah Masya Allah, pantes ya, gua mau buka penggerak mereka gitu. Si Wardi. Jelama bodoh, S2, asup SR, keluar SD. Tinta mati hinta. Datang na kanagrob tukang moro, disebut tawar di pucang. Kawina kasih iya anak syahir. Eta, pasukan ajengan jejeneh, naon kawena teh uah ah si eta mah teu pira adzan awal tiap jam 3 subuh karek 7 tahun tiap-tiap subuh datang ke masjid kulutrak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jam di masjid agung al-iqamah pasantren az-zainiyah parantos tabuh 3 para wargi sadayana gugah alhamdulillahilladzi ahyana badama matanawilihin nusyur iya adhan awal sanes adhan subuh iya adhan awal sanes adhan subuh nurek kapasan bisi adhan bisi saralat subuh
Celewa adzan si Wardi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engke tungtungna, la ilaha illallah. Ngamakan heula sia tempat di tengah. Wajajen, wajajen teh kiai internasional kunaon eta adzan kitu di antepan daripada nu alus henteu ning nu butut jalan aing mah. Da lolobana nu alus mah kudu dibayar wae deuh. Ararogo. Naon teh teh? Jempling mana? Geus membaca sejarah Badar can. Idzastagisuna rabbakum. Ketika kamu menghadapi perang Badar, kamu mohon pertolongan kepada Allah. Wa antum adillah. Sedangkan kamu adalah zalil. Adillah cama taksir tina zalil. Zalil adalah hina. Pasukan hina dalam arti jumlah nganti 113 ngalawan 1000 kafir. Muncuk bahasa urang mah, Kang hayo tukang arek moal perang teh. Bade. Itu Rasul geus berangkat kelangan sakedeung atuh daguan. Kuna mana teh kulileleteun di imah teh, neangan pakaian baju. Mangisor ban butut direwet jadi tilu. Baca kumane dina Nurul Yakin. Baca dina Sirah Nabawiyah. Baca dina tafsir 10 jilid kaluhur. Murubut cipanun. Ai panya teh Badar teh kumaha? Urang mah karek salawat teh urang pan salat tuh salam ulah mana jeung salat tuh nya henteu anti wae mah henteu anti kan kitu gente ngan kadewe puas teuing di dinya ai sifat badarna teh diwar sifat badarna oco kunaon ajengan jejen neangan anu geus laluhur elmuna nu geus tarimu ngaji hararese lolobana sok rajeun sararomong neangan aing jelema bodo pasukan Badar Wardi. Sia sahangaran kumis badag segede gitu apun geus mau ci apun ayo maneh teh bejana pengusaha besar coba hayang nempok kantor maneh tuh tukang bubur hayam lain tukang bubur naik haji-haji Muhyiddin jeung Maknok lain anpa sia weh Muhyiddin mah kebetur teu geus mau teh budak. Nah, nanti uang nyokot tugasnya eta budak. Tiap jam tilu menjelang asar, eureun heula merean bubur lompat heula ka masjid. Bari ngahegak da lantai, tilu lantai masjid uang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga sareuna, baik anu ka di kebon, baik nu di sawah, baik anu ka di bangunan. Kos babinsa kumaha sok make baik-baikan. Babinsa upah di ditu, pawardi ngaranna bari tong. Baik nu di mana wae. Wayahna sareuna istirahat istirahat siap-siap berjamaah asar hatur nuhun wassalam sakitu siaput mau si budak 7 bulan ai maneh eta kopeah ti partai mana si Sodi geus tong sok mamawa kana puletak politik keur ngaji kieu mah ieu mah bangunna da pamere saha anu mere si eta mah jelema bodo ieu. Eta baju mana gede teuing pan memere uac. Imahna ge boro-boro dijejek ku gajah. Ditajong hayam ge ngajengka. Ki Sodi. Kana naon sia neangan keur daang? Teuing mah eta we. Dagang tangkal hajiwang neangan ragaji jual, neangan ragaji jual. Tapi kunaon ku uah gambarna dibawa ka nagara Batur. Ditemong-temongkeun di Turki di mana-mana. Nah naon eta teh jelema teh? Mujahid billah ceuk uama itu pasukan Badar. Ngajang bari pencro drengkot ceuk paribasana tapi jihadna luar biasa. Naon teh jihadna ua? Tiap reka masigit saya mah teu ulahi ngajak tetangga. Masjid ka masjid. Ieu ah ka masjid ka masjid. Euy gugah-gugah ka masjid ka masjid. Ngomong sakitu coba orang bareng ngomong sareaya. Ka masjid ka masjid. Gugah-gugah. Ka masjid ka masjid. Bisa ngomong gitu? Ya. Babari ngomong gitu? Ya. Asok darah tiap subuh ngecek batu gitu? Ya. Becus tapi tawani. Lain didikan Garut, lain didikan Garut sama dari gitu. Pengecut dari jelek. Mujuhna Garut pada gudang pejuang itu bahala naga. Buka karuhun waliullah anu masyhur luar biasa. Kuring kesoknya nong itu lu penting mandi. Suci didi. Sodi. Aya niat sararea kikituan tiap menjelang subuh. Eta aja teu ngomong teh nya. Cenah jantung kieu jeung ngene. Tak kitu kalurahan Pasandret teh kada. Pek maneh jadi mubalig terkenal ai mampu.
pek maneh jadi boga budi pasantren supaya sak maneh nyebarkeun agama, tapi teu kabeh bernasib baik. Kadang-kadang balik ti pondok geuninganan pidato teu loba nungguna ngaburuk santri anu ngiring budak kumaha atuh cara bieu tah cara si Sodik. Oh, ke masjid, ke masjid, ke masjid, ke masjid, ke masjid, ke masjid. Moal aya santri nganggur, moal. Punten lain ngahina ieu. Urang kitu yuk. Gilir A, santri urang sabaraha ratus nu lalakina. Gilir, subuh ieu bagian si anu ka masyarakat, subuh ieu bagian si anu ka masyarakat. Engke tuman geus gedena, keur diponokna tuman, aya alus eta. Kira-kira omongan gua salah teh ya? Baheula teh ulama teu kaur bergerak sok kencang ditincak lah urang nyaho. Kiai rek bergerak kejret, termasuk ana pan kudu ngenong di kamar gelap segala rupa baheula beleguk. Salah naon dewekeun? Kene usum duren, seungit duren, usum nangka. Usum kitu mah kitu we lah. Ayeuna mah usum urang ayeuna mah. Siap bergerak? Allahu Akbar. Nu mata uwa tika init ka Pakistan, tika init ka India, rek naon teh teh uwa latihan. Dadi imah mah urang teh geus disebut kiai gede. Hees di hotel berbintang, dahar di restoran anu mahal. Gelinganan kalakah mungkin sombong kana diri. Mata uwa diajar milu ngagoler di nagara batu, di lemur. Ari eta maneh saha nyangeyeun kitu? Ngaranna Warsa. Warsa baju teu dikancingkeun. Ke janggot 13. Di antara pasukan ajengan jejen aya ku dibejakeun mah. Tika masyhur ka mancanagara ditaliti ku Amerika, ditaliti ku Inggris, ditaliti ku India, ditaliti ku Pakistan, ditaliti ku Afrika, ditaliti ku ngabring profesor-profesor ti dunia darara tangka pasantren kuring eng percayai tah si Martin van Brunissen ti Belanda. Saya heran kalau di Makkah itu orang banyak subuh, tidak heran ada Ka'bah. Kalau di Madinah ada Rasulullah. Ini di kampung Pak Kiai Dingin atas gunung seperti ini. Apa sebab itu orang bisa beratus-ratus ke masjid waktu subuh? Apa itu rahasia? Ditaliti ku batu. Dijawabku saya babari. Nomor kahiji setana gebahkan ku dikir. Nomor kedua teangnya katiap imah. Teang katiap imah nyentim penggerak. Hayang nyaho maneh pengusaha naon big tinggalikeun ku sararea. Katingali teu. Tukang ngangon kebo. Bogaeun kebo dua siki anakan dua sok dibawa ka mana-mana isuk-isuk beli nyamut we. Tapi setengah 12 geus eureun tuna kebona. Ini teulah ka masjid berjamaah. Pas sore malah tika mendekati maghrib masih kena nanggung jarami keur nyatu kebo. Sanajan bari bodo bari jelema teu boga. Mujahid fillah ruhul jihad. Ku ditanyakeun kamari malahna. Euy maneh sok aya kumaha daang barang? Biasa we cenah abdi mah. Naon kitu? Mam enjingna abdi mah sate acan subuh. Mam siangna mam santana bada maghrib puasa. Kalek sabaraha sia puasa? Nembe 5 taun. Kunaon sia teh ngariripuh maneh? Abdi mah hawatos sia ka uat. Bari lewe. Ua ngurus santri, ngurus pasantren, ngurus organisasi. Kalitu ka dieu. Ua nyuguhan jelema tiap bulan puluh rebu-rebu jelema. Ngaji hikam ribuan jelema di suguhanku. Tapi ua masih kena kudu kentel pujit sabab ua mikiran umat. Hayu bageur Garut mah puasana ge 30 taun karuhuna sage nyaho. Kunaon ari incuna meunang mamam we? Ari tunggul-tunggul jati ai daun babadotan, ari tunggul-tunggul jati eta ari daun babadotan. Ieu teh geus leungit ieu teh pada melang leluhur teh. Disebut itu dulu iklan kopi. Nu kitu mah itu dulu mah tinggalkan yang lain, Iwan Fals. Itu dulu. Bangkitkeun deui pagawean leluhur. La yasluhul qaumu illa bima saluha bihi aslu. Moal cager umat anjing ku ubar nu baheula geus dipake ku Rasulullah. Genep sifat nomor kahiji tahqiqu qauli la ilaha illallah. La ilaha illallah cingnya. Nomor kadua as-shalat bil khusyu' wal hudu'. Shalat khusyu' hudu' gerakan berjamaah cingiru. Nomor katilu al ilmu ma dzikri ya ilmu ya dzikir. Nomor kaopat adalah ikhlasun niyah cing bener niat.
Nomor kalima, ikramul muslimin, muayakan batur. Nomor kagenep, adawah wa tabligh, cing getol ngajak batur. Lain kudunya kalmik, wai. Nyekalmik mah kadang-kadang tadi kuliah, tidak datang. Lho. Tapi dakwah ngaprak, kalemur-lemur, jelema-jelema. Lain aliran, kade. Isi, di dia sok disebut aliran dua. Awas ya aliran tuh. Grup jangot disebutnya, Allah Akbar. Grup jangot, atau wakil murid salah jangotan. Lho. Kiai Hafid Usman, ketua MUI Jawa Barat, jangotnya panjang. Oh, nunggu guguyon, kan? Kadenya tamsok kos lain ahli ilmu ngomong si Warsa ai manesa nyata Badri tukang naon maneh tukang tarhim hayangnya ho kantor maneh kop teh mung genduh kulit nemo pegawai UA jelema baralangsa anda rek nanya kanu hadir sararea aya niat sararea ngagerakkeun diri sorangan kulawarga jeung ngagerakkeun tatangga engke penting pengajian jam 5 kulilingan ka imah-imah menjelang waktu sholat kurilingan kain lain aliran kamu disebut sesat segala rupa tugas di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di obrolan sim kuring sing aya manfaat amin kumar kita sungi sakitu weheulaanan bilih aya nu peryogi hoyong diajar dikir mangga abdas urang ngariung teu langkung pangasa ajengan bade di mana bade di dieu deui mangga bade di masjid mangga kira-kira aya manfaat taobongan uas teu-teukeun hayang jembar rezeki hayang jembar rezeki penta ke Allah tong terakhir tiwa ngomong syariah bismillahirrahmanirrahim mudagu daga buah cau tangga cau teu diurus hasilna teh cacauan hasilna teh cacauan aya cacauan dina lomari koneng nayek teh geus kana pulan teu buruk dibuka naon jerona cucungmu ya kumaha tu anu alus urus tangka cau buahna biji sorangan urus tangka cau buahna urus tangkal takwa berkah datang sorangan urang budak-budak wae berkah itapa teu diurus eta teh beberkahan ngaran cucu Indonesia jadi kieu teh aduh eta hebat barang macet tadi seberapa ribu mobil warna reuteuh tanyakeun ka tiap supir lunas can eta teu acan aya kitu teh cacauan amin ya rabbal alamin muga-muga ya Allah khususna para santri sing dipaparinan betah ku Allah tekun belajar hikmat kana jadi guru muga-muga hasil ilmu anu seueur tur manfaat masyarakat sakumna jadi mujahid billah penegak agama Allah di kelasna masing-masing sabodo-bodona jelema tetap kudu menang lahan karena nyeukeun agama Allah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuring bade masrahkeun hasil karya kuring terjemah kitab Syirul Asrar Kang Hasyim Abdul Qadir ka pangersa ajengan. Mugi-mugi diperdalam deui bangkit deui diawali bangkitnya Garut ku Darul Huda amin.